Poe Jumat ieu, kamarana barudak ieu? Jam 11 deh. Arek latihan malah ieu barudak. Assalamualaikum. Tah, geuningan budak teh datang. Waalaikumsalam. Asup, asup, asup. Eh, Bah. Kamarana budak nu lain? Teuing, Bah, areueuh meureun. Coba tuh teangan. Assalamualaikum, Bah. Tah, Bah, budak teh. Tah. Oh ya, asup, asup, asup. Ning seksena ieu. Ah, tukang tadi tenang, Bah. Kumaha barudak? Arek malah latihan teh. Arek, Bah. Hampura we tadi mah, Bah, tos ngaropi heula. Henteu geus semangat ya, geus semangat-semangat nah, Bah, maksudna mah. Terus atuh, ayo sok latihan mah barengan. Lamun aya salah mah insya Allah ku Abah dibenarkeun lah gitu. Iya, naon gelang kabuka Oh, tah? Oh, Bah. Hampura, Bah. Ieu teh gelang jauh. Kos preman eta gelang. Kaokah, Bah. Ayo bro, sok, sok, sok. Ayo, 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 mari sih. Alhamdulillahnya barudak atas oge poe ieu ya nah. Sing balenar latihan teh. Sing ngecreg lah gitu. Nya, Bah. Ya barudak ayeuna mah geus sing ingat eta talek, ulah sombong, ulah sok tukal takol, kecuali lamun eta geus ngadesak, geus darurat tah kadiana. Geus kitu eta mah lah, daruhun ya barudak. Ya, Bah. Sing dipanjangkeun umurna, sing sehat ya. Geus lah. Geus, Bah, geus capek geus latihan geus. Geus we naon-naon rek alih nya urang, Bah. Oh, kade lah baiknya ya. Ya, Bah. Kade sing Assalamualaikum. kade yuk. Coba, Assalamualaikum. Kade, kade, kade. Assalamualaikum. Yuk. Rasa beda lumayan ya. Lumayan ya. Ya, tah ada pengganti ulah tidak. Maksud sia naon? Maksud sia naon? Ah, naon? Nyaho aing teh mandi dieu sia. Teu nyaho, botak gitu nyaho. Ah, bodo amat arek Sia ulah sok ngeledek aing. Sia maksud naon gigituan teh? Aing teh latihan cimande ya. Ah, sia sok Sia gigituan karak teh kayak gigituan geus gayaan. Sia karak barogosak kitu gigi sombong sia. Kudu. Ah, kudu kudu aing mang bareton sia teu nyaho aing kumaha. Henteu. Sia ulah sok sok tarau sia. Tarau sia. Gandeng botak anak buah oge sia. Sikat apa? Sikat mah. Ieu budak ngagarantikeun budak teh ih. Ngagarantikeun wae barudak teh taro. Sia ulah sok gara gaya sia. Ning eh non eh non eh non. Garanting sia teh. Budak sia. Cik, aing keur nyeri huntu oge. Eh non emang ieu? Biasa budak teh rada gaya. Tarolol atuh. No, no, no.